المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يطمئن بها قلوبنا وتنفع بها علومنا وتقضي بها حوائجنا وترفع بها درجاتنا وتهدي بها قومنا وتخلص بها قلوبنا وتلهمنا بها علوم لدني تكرمنا بها بالسعادة والكرامة مع ذريتنا وتكثر بها أموالنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأضيافنا وترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تشر في الخلائق أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dua, lima, delapan. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman Bismillahirrahmanirrahim. Akramaka bikaromatin salasin ja'alaka dzakiran lahu walaula fadluhu lam takun ahlan li jaroyani dzikrihi alaika wa ja'alaka madhkuran bihi idh haqqaqa nisbatahu ladaika wa ja'alaka madhkuran indahu fatamma ni'matahu alaika. Akrama wis ngamulyaaken Allah ka ing sira bikaromatin kalawan pira-pira kamulyaan salatin kang telu ja'ala wis ngadadiaken Allah ka ing sira zakiron ing wong kang zikir lahu kaduwe ya Allah walaula fadluhu lan lamun tah ora utawi anugerah saking Allah atau fadl Allah lam takun maka ora ono sira iku ahlan dadi ahli li jaroyani zikrihi kaduwe berjalan zikir ing Allah li jaroyani zikrihi kaduwe berjalane eling ing Allah alaika ing atase sira wa ja'ala lan wis ngadadiaken Allah ka ing sira mazkuron ing wong kang den tutur bihi kalawan ieu Allah idz karena haqqaqa wis nganyataaken Allah nisbatahu ing ngahubungakene Allah ladaika ing dalam sandinge sira wa ja'ala lan wis ngadadiaken Allah ka ing sira madhkuron ing wong kang den tutur indahu ing dalam sandinge Allah fatamma maka nyampurnaaken ieu Allah ni'matahu ing nikmate Allah alaika ing atase sira. Salajengna rubba umurin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu wa rubba umurin qalilatun di dinya waruba umurin qalilatun maksudnya mana tadi tanwin
Rubba umurin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu wa rubba umurin keturkeun heula qalilatun amadihi. Tuh lamun rek qalilatun amaduhu eta, lamun rek ditanwinan qalilatun amaduhu, ulah lamun rek didopatkeun qalilatu amadihi gitu. Lamun rek ditanwinan, lamun ditanwinan amaduhu macana. Waruba umurin qalilatun amaduhu kasiratun amdaduhu. Ruba umurin, rubana ruba li taksir. Ruba umurin akeh temenan utawi umur. Ita saat kang jembar opo amaduhu piro-piro mangsane ieu umur. Wa qolat lan kedik opo amdaduhu piro-piro anugrahe ieu umur. Warubba umurin lan akeh temenan utawi umur. Can ngeunaheun kana ceulikna euy. Ala sob qalilatin urang macana. Waruba umurin qalilatin amaduhu kasirotin amdaduhu gitulah. Waruba umurin lan akeh temenan utawi umur qalilatin kang kedik opo amaduhu piro-piro mangsane ieu si umur kasirotin kang akeh opo amdaduhu piro-piro anugrahe ieu si umur. Salajengna man burika lahu fi umrihi adroka fi yasirin minaz zamani minanillahi ta'ala ma la yadkhulu tahta dawairil ibarati wala talhaquhul isyarah. Isyarati itu deh itu isyaratu wala talhaquhul isyaratu tak ganti tatungtungna wala talhaquhul isyaratu. Man utawi sopo uang iku burika den berkahi sopo lahu ieu si man pi umrihi ing dalam umure ieu si man adroka maka nemu ieu si man pi yasirin ing dalam kang satitik minaz zamani saking mangsa minanillahi saking piro-piro anugrahe Allah ta'ala alai maha dzukur Allah ma manggih kana naon ma ing perkara atau ma ing anugrah la yadkhulu kang ora manjing ieu si ma tahta dawa iril ibarati ing dalem saesore ijiran ing dalem saesore ibarat ing dalam saesore piro-piro ibarat kang kaya mohon dawair di dieu teh Man utawi sapa wong iku burika den berkahi sapa lahu ieu si man pi umri ing dalam umure ieu si man adroka maka nemu ieu si man pi yasirin ing dalam satitik minaz zamani saking mangsa minanillahi saking piro-piro anugrahe Allah ta'ala halai maha dzukur Allah ta'ala halai maha dzukur Allah ma ing perkara la yadhulu kang ora manjing ieu si matah tadawa iril ibarati ing dalam saesore ibarat kang kaya naon dawair teh muter bijami'il ihatno bima yahwihi
tahta dawairil ibarati ing dalam saesore ibarat kang kaya dawairna kenah lewatilah wala talhaqulan ora nyantelhu ing ieu sima opo al isaratu isaratu terus al khidlanu kullal khidlan anta tafarrogo minasyawagili thumma la tatawajjahu ilaihi wa takillu ikuka thumma la tarhalu ilaihi al khidlanu utawi karugian atau utawi ya kahinaan al khidlanu utawi karugian kullal khidlani kalawan sakabeh karugian iku an tatafarrogo yen tasuwung siro minasyawagili saking piro-piro kang nungkulaken sumala tatawajjahu maka kari-kari ora madhep siro ilaihi maring ieu Allah watakillu lan kedik opo awa ikuka piro-piro gogodan batin opo awa ikuka piro-piro gogodan batin sumala tarhalu maka kari-kari ora budal siro ilaihi maring ieu Allah salajengna al fikratu utawi mikir iku sayrul qalbi berjalane qalbu fi mayadinil aghyari ing dalam piro-piro makhluk kang kaya piro-piro medan salajengna al fikratu sirajul qalbi fa idza zahabat fala idho atalah al fikratu utawi mikir iku sirajul qalbi cahayane hati fa idza zahabat maka tatkala ilang ieu si fikrah fala idho ata maka ora padang iku tetap lahu kadue ieu si wong atau lahu kadue ieu qalbu salajengna al fikratu utawi mikir iku fikrotani anduweni rong pikiran fikratu tasdikin wa imanin sawiji pikir tasdik lan iman wa fikratu suhudin wa iyanin lan pikir suhud lan mikir suhud lan iyan al ulama kau utawi kang kawitan iku li arbabil i'tibari tetep kadue piro-piro kang anduweni piro-piro ibarat wasanilan utawi kang kapindo iku li arbabi suhudi wal istibsori tetep kadue piro-piro wong kang anduweni panyaksian wal istibsori lan pandangan batin wa qala lan wis ngandika ya Syekh radhiyallahu anhu mimma saking perkara kutiba kang den tulis mimma saking perkara kataba kang wis nulis ya Syekh bihi kalawan ieu emak libah di ikhwanihi kadue sapali piro-piro rewange ieu Syekh amma ba'du anapun saking sawisene mazkur fa innal bidayati maka satuhune piro-piro kawitan iku majallatun nihayati piro-piro panggonan pertelane piro-piro katon wa innaman kanat bidayatu wa innaman kanat billahi bidayatuhu kanat nihayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu wa innaman lan satune wong kanat kang ono iku billahi tetep kalawan Allah opo bidayatuhu kawitane ieu iman opo bidayatuhu kawitane ieu iman kanat maka ono ilaihi iku tetep maring Allah opo nihayatuhu katoge ieu iman wal mustaghallu bihi wal mustaghallu bihi utawi mustaghol beh atau lamun rek logatan wal mustaghallu
utawi perkara kang den tungkulaken apa bihi ieu si al iku huwa utawi ieu mustagol beh iku alladzi kang bab tu ala suwab ahbabta alladzi kang ahbabta tuh kan dina coba dina terjemahan itu mustagol be sesuatu yang kau sibukkan dengannya adalah yang kau cintai lain ahbabtu atau ahbabta iku alladzi kang ahbabta demen siro hu ing ieu alladzi wasarokta lain saroat wasarokta lan gagancangan siro ilaihi maring ieu alladzi wal mustagolu nah pareum wal mustagolu anhu utawi mustagol anhu pareum wal mustagollu anhu wal mustagollu utawi perkara kang den tungkulaken opo anhu adoh saking ieu si al iku huwa utawi ieu mustagol anhu iku al muassaru kang den tapaki opo alai ieu si al salajengna wa innaman lan satuhune wong aikona kang yakin ieu si man ngayakinaken ieu si man Allah ing Gusti Allah iku yatlubu nungtut ieu Allah iku yatlubu nungtut ieu Allah hu ing ieu si man sodako maka bakal bener sodako maka bakal bener opo atolabu pamurih atau tuntutan ilaihi maring ieu Allah waman lan utawi sapa wong iku alima weruh ieu si man annal umuro ing satuhune pira-pira perkara iku biadillahi tetep ing dalam kawasane Allah in jamaah maka narima kumpul ieu si man bitawakkuli kalawan pasrah alaihi ing atase ieu Allah wa annahu lan satuhune kalakuan iku la buddha ora kena ora wa annahu lan satuhune kalakuan iku la buddha ora kena ora iku tetap libinai hadzal wujudi kaduwe bangunane ikilah iki wujud antan hadimah utawi yen taroboh opo da'a imuhu ti piro-piro tihangi ieu hadzal wujud wa antus laba lan yen taden dedel atau den pocot opo karo imuhu piro-piro kamulyaane ieu hadzal wujud pal akilu man kana baca heula enggak Bismillahirrahmanirrahim. Iya sama iya pengerta. Enggak sareng. Akroma ngamulyaaken Allah ka ing sira bikaromatin kalawan piro-piro kamulyaan salasin kang telu. Ja'ala sawiji wus andadiaken ya Allah ka ing sira zakiron ingkang zikir lahu kadoe Allah. Walaula lan lamun ta oranono padluhu utawi padol Allah iku maujud lam takun mangka ora ono sira iku ahlan ahli li jaroyani zikrihi kadue berjalan zikire ing Allah alaika mering ing atase sira wa ja'ala lan anda diaken ya Allah ka ing sira mazkuron kang den elingan sapa bihi ya kang idhaq koko karena nganyataaken ya Allah nisbatahu ing nyubangsaaken ya Allah ladaika ing dalam pangarepan sira wa ja'ala lan anda diaken ya Allah ka ing sira mazkuron indahu mazkuron kang den elingan indahu ing dalam sandingi Allah patam mama mangka nyampurnaaken Allah nikmatahu ing nikmat Allah alaika ing atase sira. Bismillahirrahmanirrahim. Akromaka bikaromatin salasin
ja'alaka dzakiron lahu walaula fadluhu lam takun ahlan li jaroyani dzikrihi alaika. Akroma geus ngamuliakeun Allah ka anjeun. Allah telah memberikan kemuliaan kepada kita bikaromatin salasin dengan cara memberikan 3 bentuk kemuliaan. Ja'alaka, pertama Allah menjadikan kita, ja'ala Allah menjadikan kepada dirimu zakiron, orang yang mampu untuk ingat, orang yang mampu untuk beribadah lahu kepada Allah. Walaula fadluhu, andai kata tidak ada anugerah dari Allah, andai kata tidak ada pertolongan dari Allah, lam takun ahlan li jaroyani dzikrihi, lam takun ahlan, maka kamu tidak akan menjadi orang yang ahli li jaroyani dzikrihi, untuk mampu menjalankan zikir, menjalankan zikirnya Allah alaika terhadap dirimu. Ini pelan-pelan saja. Sudah menjadi hal yang umum, masih aya kaitana bila mana sekamari oke. Bila mana kita melakukan wirid, maka akan datang warid dari Allah. Tanpa kita minta untuk dijadikan orang yang mulia, tanpa kita minta untuk dijadikan manusia yang berharga, makhluk yang bermanfaat, makhluk yang bernilai, tanpa diminta Allah pun sudah kasih. Kadang-kadang ada orang belajar zikir itu karena ingin mendapatkan kemuliaan. Mang kunaon make datang kana grog, hayang jadi waliullah dewek teh. Kunaon make diajar ngaji hikam, hayang bisa ngarti we. Aya deui mang kunaon make diajar zikir. Ulah kana zikir lah tuh. Kunaon maneh make rajin-rajin teuing salat duha, hayang beunghar. Mun bahasa ayeuna mah, kamu kira aku kerja siang malam itu karena aku rajin? Enggak, Bro. Aku kerja siang malam itu karena aku miskin. Bahasa ayeuna mah, urang kunaon make rajin salat duha? Urang rajin salat duha kulantaran urang hayang beunghar, sebutlah. Kunaon make tiap beres asar maca waqiah, hayang beunghar dewek teh. Jadi ada dari ketika kita mengerjakan satu hal bentuk ibadah kepada Allah, ada target yang kita kejar, ada garis finish yang ingin kita tuju. Biasa, nah sekarang dalam bab fikir, dalam bab usul kepada Allah. Cita-cita kita itu sebagai seorang salik adalah ingin wusul kepada Allah. Cita-cita jelema anu keresep ka awewe mah cita-cita teh hayang ngamenangkeun eta awewe. Begitu juga saat kita mulai diliputi dengan rasa cinta kepada Allah, maka target kita itu ingin sampai kepada siapa? Allah. Dan kenapa kita pengen sampai kepada Allah? Karena kalau kita sudah sampai kepada Allah, usul kepada Allah, geus disebut waliullah teh ngaranna, maka Allah akan memberikan kepada kita kemuliaan-kemuliaan. Lamun urang si Ici teh geus jadi kabogoh urang, geus ditarima urang teh ku si Ici, maka nanti biasanya Ici akan banyak pemberiannya kepada kita, memberi senyuman, memberi hadiah-hadiah. Bahkan hadiah tertingginya adalah menyerahkan dirinya sendiri untuk orang yang sedang mencintainya. Itu kan berenang. Nah begitu juga kita dengan Allah. Wahai salik, ayuhas salik, tanpa Allah minta, tanpa kita minta kepada Allah, tanpa kita meminta kepada Allah, saat kita mulai menempuh jalan suluk, akromaka bikaromatin salasin, Allah telah memberikan kemuliaan-kemuliaannya kepada kita berupa dalam bentuk 3 kemuliaan. Yang pertama,
ja'alaka dzakiron lahu. Allah menjadikan kita orang yang mampu untuk berzikir itu sudah karomah. Kita mampu mengingat isi itu adalah sudah kemuliaan. Kita ingat terhadap orang yang kita cintai itu adalah sudah suatu anugerah, sudah suatu kemuliaan. Urang bisa zikir ka Gusti Allah teh, urang bisa ingat ka Allah teh, eta teh geus kamuliaan, eta teh geus anugerah. Kalau sudah dikasih anugerah, mau anugerah yang seperti apa lagi yang kita minta? Toh kita sudah menjadi manusia yang bisa ingat kepada Allah itu sudah kemuliaan. Kenapa kita mampu ingat kepada Allah sudah suatu kemuliaan? Walaula fadluhu, andai kata tidak ada anugerah dari Allah, andai kata tidak ada pertolongan dari Allah, lam takun ahlan li jaroyani dzikri, kamu tidak akan mampu ingat terhadap Allah. Bisa berjamaah teh eta teh geus anugerah. Bisa tahajud teh eta teh geus anugerah. Bisa ngalakukeun salat duha teh eta teh geus anugerah. Lamun geus dibere anugerah berupa bisa melakukan ibadah, mau anugerah yang seperti apa lagi? Karena kita tidak semua orang ya, karena kita bisa melakukan itu, bisa melakukan zikir, bisa melakukan amal-amal ibadah, itu sudah ada pertolongan dari Allah. Bukti panas sakabejel santri teh apal, alus salat, alus berjamaah, alus sorangan, berjamaah, alus di imah atau di masjid? Di masjid. Alus awal waktu atau akhir waktu? Awal waktu. Puting lamun urang bentati puting waktu lewat ti jam hiji sampai ka janari alus tahajud, alus ngobrol. Alus tahajud, alus zikir, alus ngobrol. Zikir geus apal. Tapi sekarang lihat realitanya. Banyakkah orang yang di waktu malam bangun? Banyak. Loba, kamu bulan puasa mah teu sarare-sarare acan. Tapi orang-orang yang bangun di waktu malam itu banyak yang tahajud, banyak yang ngobrol. Ngobrol, lain teu apaleun tahajud teh aya pahalaan. Apaleun. Ngan ku Gusti Allah manehna teu ditakdirkeun menjadi manusia yang mampu untuk ibadah tahajud. Ku urang bisa ngalakukeun tahajud ti peuting teh eta teh geus anugerah. Rek nentak naon deui ka Gusti Allah. Ku loba tuntutan, ku SMS dibalas wae oge ku si Ici teh eta teh geus kamuliaan, rek minta naon deui. Jadi kita sudah saat kita mampu beribadah kepada Allah itu adalah suatu bentuk bukti nyata Allah telah memberikan kemuliaannya kepada kita, karena tidak semua manusia walaupun mampu, walaupun tahu, mampu untuk melaksanakannya. Bener teh? Loba pan penting teh jelema barareunta sama bulan puasa. Komo lamun aya Liga Champion pan barareunta ti penting teh. Nyahoeun manehna teh naon ngaranna? Lamun alusna mah penting teh tahajud. Loba dikir. Tapi dina nyatana komo lamun nempo aya bola kitu, ngobrol we. Lobakeun ngobrol ulama mazdaa. Makin lila ngobrolna makin ngeunah kan. Udud geus beak sabungkus tambah deui, kopi geus beak bener deui. Wah, bahkan lamun geus lapar ngaliwat heula. Bareunta teh teh penting. Lain teh apaleun jelema kitu teh kana tahajud, arapaleun ngan ku Gusti Allah teh ditakdirkeun. Ari urang mah kadang-kadang teh ku Gusti teh ditakdirkeun maksakeun. Benerna mah wegah tahajud teh, sebenarnya mah wegah zikir ka Gusti ti waktu peuting teh. Gusti wahyana ieu mah rek rada maksakeun lah. Hiding gacai wudu, salat deluk, salat 2 rakaat. Kurang keneh tambahan deui. Beres salat zikir, eta teh geus anugerah. Kita bisa melakukan ibadah lamun dina kaitan dina zikir ieu mah urang bisa eling ka Gusti Allah teh eta teh geus naon? Geus anugerah. Terus waja'alaka madhkuron bihi. Kedua, Allah ngajadikeun ka anjeun madhkuron bihi, orang yang disebutkan bihi oleh Allah. Idh haqqaqa nisbatahu alaika, karena Allah telah menisbatkan amaliyah-amaliyah yang kita lakukan untuk diri kita. Kan dina
Dina hadis fadhkuruni adzkurkum. Lamun maneh eling ka aing, aku urang ge bakal eling ka maneh. Kamu ingat terhadapku, maka aku pun ingat padamu. Kamu lupa aku, ya aku juga akan lupa. Kalau kamu pergi menjauhiku, ya aku apa lagi? Tapi kalau kamu ingat kepadaku, ketahuilah aku lebih ingat terhadapmu. Nah, ari ka awewe ka harti nu kitu teh, ari ka Allah teh ka harti. Lamun urang eling ka Gusti Allah, maka urang ge bakal dielingkeun ku saha? Ku Gusti Allah. Allah akan mengingat kita. Nalika kerek lebaran, lantaran urang eling rek Gusti tulungan abdi rek lebaran. Maklum pananeurna rek lebaran kudu meuli baju jeung pamajikan, kudu ganti sendal, kudu ganti kulit lah. Oray-oray wae oge satahun sakali ganti kulit, mahnya jelema teh ganti kulit. Gusti tulungan abdi. Kadang-kadang pertolongan itu datangnya di saat kepepet saja. Kalau saya dulu pernah baca buku The Power of Nekat. The Power of Nekat karangan saha Podi. Buku nama ipis kita saeutik. Kadang-kadang kita mau melakukan itu karena kepepet. Encan kepepet mah embung we. Kunaon masih malas maneh? Kunaon maneh masih malas? Duitna babalah teh keneh. Duitna mulai ngaipisan, rekening mulai ngarotan. Saldo mulai beak, karak di dinya gawe deui. Ari loba keneh mah naonna saldona kewe loba keneh saldona malah rajin aing. Kitu oge urang ka Gusti Allah. Urang biasana rajin ka Gusti Allah teh lamun keur aya naon? Aya kebutuh. Rajin, Gusti aing hayang bisa ka Mekah. Hayang bisa ganti HP lah sederhanana. Wah, rajin, tahajud rajin. Menang we HP. Sorry Gusti, sorry heula kehelanan. HP na ge geus meunang. Keheula nya Gusti dipohokeun heula. Mah kita itu seperti itu. Dasar jelema. Terus panjang teuing loba keneh ieu mah. Sampai beres eta hiji deui. Wa ja'alaka madhkuron indahu. Hiji, kemuliaan yang Allah berikan kepada kita itu, satu, saat kita bisa ingat kepada Allah itu adalah suatu bentuk kemuliaan. Yang kedua, bentuk kemuliaan yang Allah berikan kepada kita itu, kita diingat oleh Allah. Oh, diingat ku presiden bunga atau henteu? Bunga. Begitu papanggih teh jeung presiden cek Mang Joko. Eta senyumna langsung anjir presiden hormat ka dewek. Atawa lamun ka kabogoh teh mah nalika kapanggih jeung hiji awewe, begitu awewe tersebut urang inget ka manehna inget ka urang, panggih di nagrog. Henteu pernah nanya mah henteu. Ngan tiap rek mangkat ka majelis sok saling kapanggih. 1 bulan kemudian ini ka kota di City Mall. Papanggih deui. Ari keur di pasantren mah keur di nagrog teh era rek nanya na. Pas panggih di hareupeun City Mall. Kayak pernah ketemu ya. Aduh eta mah kayak baca bijil bahasa kayak pernah ketemu. Berarti bukan hanya kita yang ingat, cek awena teh. Iya ya, tapi di mana ya? Urang inget ka manehna, manehna inget ka urang ge geus bunga. Oh, berarti saya diingat oleh dia. Kayak pernah ketemu ya. Leuheung coba lah. Mending kumaha lamun ieu mah kayak enggak pernah ingat ya. Cek urangna kayak pernah ketemu ya. Barang cek awena teh. Kok saya kayak enggak pernah ingat? Asacan pernah ingat gitu tah. Oh, berarti ieu mah teu diingat-ingat. Itu saat kita mengingat orang lain kemudian orang lain tersebut juga ingat kepada kita, itu juga sudah bentuk kemuliaan. Berarti kita ini ada nilainya di hadapan orang. Terus wajah alaka kedeung eta wajah alaka madhkuron indahu, dan Allah ngajadikeun ka urang madhkuron disebut-sebut indahu disanding Allah. Fatamma nikmatahu alaika, saat nama kita disebutkan, saat nama kita diumumkan, saat nama kita selalu diingatkan, digaungkan, disanding Allah di hadapan para malaikatnya. Fatamma nikmatahu alaika, saat itulah Allah telah menyempurnakan nikmatnya untuk kita.
Jadi kemuliaan yang Allah berikan kepada kita tanpa kita minta saat kita melakukan ibadah itu minimal sudah 3. 1, kita mampu berzikir, mampu ingat, itu adalah anugerah. Yang kedua, kita diingat oleh Allah juga itu anugerah. Yang ketiga, kita disebut-sebutkan namanya, digaung-gaungkan namanya, itu adalah nikmat yang paling sempurna. Mun ceuk urang teh lamun kabo hiji lalaki boga kabogo teh mah nalika si kabogona ngomongkeun ka alusan nu ka jelema nu bogokeunana teh dihareupeun babaturanana eta teh geus anugerah. Kieu Udin boga kabogoh Ici, Udin loba mere, loba barang bere, kira-kira Ici bunga atau sedih? Ulangi. Ada seorang laki-laki mencintai seorang perempuan. Biasanya kalau seorang laki-laki yang cinta pada seorang perempuan, apa yang akan dia lakukan? Loba mere, loba menta. Loba mere, neng, pulsa aya kene teu. CFA transfer. Kanggo jajan aya kene teu, tos CFA transfer. HP bangun geus rada butut ieu, meser. Aduh. Ari angkat ti bumi dari kos-kosan mau ke kampus pakai apa? Jalan kaki, kadang naik angkot, beli motor. Loba barang bere. Wah, royal. Kira-kira kalau perempuan mendapatkan pasangan seperti itu bahagia atau sedih? Bahagia. Wow, pari. Jadi syarat ayeuna mah harus good looking dan harus good rekening lah. Bunga. Biasanya kalau perempuan ini bahagia, senang karena banyak diberi oleh sang kekasih, dia biasanya enggak disimpan seorang diri, sok dipamerkeun. Deuleu dewek HP teu, deuleu skincare aing 5 juta. cek awena teh diomongkeun ka saha, dicaritakeun ka babaturanna. Hebat euy maneh HP geus ganti deui, kabogoh urang mah jelema beunghar. Kitu urang ge ka Gusti Allah. Lamun urang loba zikir ka Gusti Allah, wah cik Gusti teh rajin sia inget ka aing, rajin sia ngadeukeutan ka aing. Diumumkeun ku Gusti Allah teh ka malaikat, "He malaikat deuleu ieu hamba aing rajin. Salatna ge getol." Keur getol mah. Zikirna ge mineng. Diomongkeun, itu sudah kebanggaan, nikmat yang paling besar itu saat nama kita digaung-gaungkan oleh Allah di hadapan para malaikatnya. Terus panjang ting. Bakeneh pan ieu. Roba umurin ita saat amaduhu wa qallat amdaduhu. Ampunten we nya bilih aya bahasa abdi nu wah ceplas-ceplos ngabentur teu ngeunah kana omongan ada kisim kuring mah butut lah. Ruba umurin ita saat amaduhu wa qallat amdaduhu. Ruba umurin banyak sekali umur, ita saat amaduhu yang masanya itu lama, wa qallat amdaduhu tetapi anugerah atau manfaatnya sedikit. Loba jelema anu ku Gusti Allah dibere umur panjang. Banyak orang yang oleh Allah diberi anugerah umur panjang. Banyak. Tetapi wa qallat amdaduhu sedikit manfaatna. Diberi kesempatannya lama, dikasih kesempatannya panjang, tetapi kesempatan tersebut tidak dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ada manfaatnya enggak berarti umurnya? Enggak. Kieu lah. Lamun dina babogohan mah kadinya da kahartina atulah. Aya jelema aya lalaki nuku awewena teh dibere kesempatan untuk berubah. Kalau aku mau masih sama kamu, syaratnya kamu harus berubah. Kalau kamu nggak berubah, saya nggak mau lagi sama kamu. Dibere kesempatan. Sakali selingkuh kanyahoan teu kunaon, 2 kali selingkuh kanyahoan teu kunaon, bere di kesempatan. 3 kali dibere kesempatan selingkuh di, kira-kira bakal dibere kesempatan dia atau moal? Moal. Begitu juga Allah kepada kita. Saat kita melakukan dosa, antepkeun. Bere kesempatan di sugan we ka hareutna mah ieu teh jelema jadi bageur. Tinggalin di sholat subuh, keun sakali deui mah keun ayeuna mah sugan we engke mah jadi bageur. Henteu berjamaah ayeuna, keun antepkeun. Cik Gusti Allah teh sugan we engke mah jadi rajin.
Ruba umurin ittasaat amadu. Banyak orang yang memiliki umur panjang, tetapi umur panjangnya itu tidak dimanfaatkan semaksimal mungkin. Akibat karena tidak dimanfaatkan semaksimal mungkin, amalia-amalia yang semestinya dilakukan tidak dilakukan. Target-target yang mestinya dicapai jadi tidak tercapai. Cita-cita nu kuduna mampu untuk dimiliki jadi teka milikan, akibat tidak memaksimalkan kesempatan sebaik mungkin. Tapi ada juga kebalikannya, enggak sedikit. Waruba umurin qalilatin amaduhu katsiratin amdaduhu. Aya di jelema umur nama pendek, umur nama panjang, umur nama pendek tepati lila di alam dunia, tetapi anugerah yang Allah berikan waruba umurin qalilatin amaduhu. Ada juga orang yang dikasih umur pendek katsiratin amdaduhu, tapi dalam waktu yang begitu singkat dia bisa memanfaatkan semaksimal mungkin sehingga dia mendapatkan apa yang harus dia dapatkan. Cikilah sederhana. Imam Syafi'i, di antara Imam Syafi'i teh guruna saha? Imam Waqi'. Imam Waqi' jadi waliullah di usia berapa tahun? Seberapa tahun teh? Di usia 4 tahun kalau nggak salah. Imam Syafi'i hafal Quran itu di usia berapa tahun? 7. Begitu masuk usia 10 tahun hafal kitab apa? Al-Muwatta. Umur 7 tahun katalar Quran, umur 10 tahun katalar Al-Muwatta karangan Imam Malik. Ari umur 10 tahun, budak atau dewasa? Budak. Umur 10 tahun bandingkan dengan usia kita sekarang. Imam Syafi'i 7 tahun, lila atau sakedeung? Sakedeung. Tapi dalam usia waktu 7 tahun geus katalar. Urang ayeuna aya nu 50, aya nu 40. Aya nu katalar Quran? Aya. Loba nu teu katalar Quran, balata. Kunaon ongko dibere umur panjang tapi Quran teu katalar-talar. Berarti waktu yang Allah berikan kepada kita tidak manfaat, sia-sia. Imam Syafi'i mah 7 tahun geus katalar Quran, urang mah boro-boro Quran. Katalar nanti jadi katalar nanti kuliah geus saya tahu kul. Imaman telepon maghrib kuliah rokat kayak jika 20 gitu ya terus. Sing isin atuh ka Imam Syafi'i atuh. Imam Syafi'i mau usia 7 tahun katalar Quran teh. Kurang mah geus saki jebrogna teu katalar. Berarti kita tidak memanfaatkan momentum ini semaksimal mungkin. Bahkan ada yang lebih gagah. Guruna Imam Syafi'i, Imam Waqi'. Imam Waqi' jadi waliullah itu di usia 4 tahun. Mun teu salah aya videona nanerana gambar makamna nya sana. Aya teh. Gambar makamna. Di usia 4 tahun. Usia 4 tahun geus jadi waliullah. Urang boro-boro jadi Allah, wali-wali daya ge encan. Masya Allah. Berarti kita belum memanfaatkan kesempatan ini sebaik mungkin. Mumpung masih ada kesempatan, yuk kita berusaha, yuk kita tingkatkan di masa-masa yang akan datang. Semua bentuk amaliyah ibadah yang bagus kita targetkan, kita mampu. Kahareup teh bakal katalar Quran, bakal. Kumaha katalar, kumaha engke we. Nu penting aing rek ngalar Quran. Engke mah aing teh rek rajin ibadah. Pokona mah mumpung aya kene umur rek rajin ibadah. Ke penting dikirna moal 165 rek ditambah jadi 1100. Misalkan atau jadi 124.000. Enggak terguna naon target. Para nagih. Masalah tercapai dan tidak gimana nanti? Mana rek kawin, arek atuh rek boga sabaraha nih pamajikan 4. Ning bogana hiji, bisa naik karak hiji. Jadi kan ada paribahasa ginilah. Dalam bahasa Indonesia itu ada paribahasa, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Setidaknya kalau cita-citamu nggak tercapai setinggi langit, kamu cita-citamu itu jatuh di atas pohon. Setidaknya gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Kalau kita tidak mampu untuk menggapai langit, setidaknya kita bisa naik pohon lah.
target aing bakal engke 10 tahun ke hareup bakal boga Mercy G-Class nu hargana 6,5 M. Target 10 tahun ke depan. Misal di nabab dunia. Masalah tercapai dan tidaknya nanti kumaha engke we. Yang penting kita sudah punya cita-cita. Ibarat kilah. Lamun ayeuna aya jelema maneh rek nyeun imah rek lah. Rek sabaraha tingkat maneh nyeun imah. Target urang mah rek nyeun imah teh hayang teh 3 tingkat. 3 tingkat luasna 9 ya kudu luas-luas lah 20 kali 10 we. 20 kali 10 meter itu kudu luas lah. 3 tingkat cukup lah. Biasanya kalau kita menggantungkan target seperti itu, lamun jelema boga cita-cita yang 3 tingkat, biasanya kacapete 2 atau 1 tingkat tuh. Coba lamun ayeuna jelema ukur boga target, lah mana rek nyeun imah, rek mah asal ieuh we. Asal ieuh moal boga. Sabab cita-citana hangat. Mantak boga cita-cita mah sing luhur we. Terus panjang ting. Man burika lahu fi umrihi. Jadi kalau dari hikmah tadi ada manusia itu ada 2. Ada yang umurnya panjang tapi tidak dimanfaatkan semaksimal mungkin, tidak bermanfaat usianya. Ada juga orang yang umurnya pendek tetapi anugerah yang dia dapatkan karena mampu memanfaatkan kesempatan, maka anugerah yang dia dapatkan banyak. Aya umur pendek loba amalna, aya umur panjang eueuh amalan. Berarti mana yang bagus? Pendek umur loba amal atau panjang umur saeutik amal? Pendek umur tapi loba amal. Berarti usianya itu diberkahi atau tidak? Diberkahi. Man burika lahu fi umrihi. Sing saha jelema man siapapun orangnya, burika lahu fi umrihi, yang dia diberikan keberkahan usia, adroka piyasirin, maka dia akan menemukan, maka dia akan mendapatkan piyasirin di waktu piyasirin minaz zamani, di masa yang sangat singkat, minanillahi ta'ala, dari anugerah-anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala, ma la yadkhulu tahta dawairil ibarati. Kalau orang sudah diberikan keberkahan dalam usianya oleh Allah, maka dalam waktu singkat orang yang mendapatkan keberkahan usia dari Allah ini akan mendapatkan ma la yadkhulu tahta dawairil ibarah, sesuatu yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Wala talhaquhul isaroh, dan tidak bisa dijelaskan dengan rangkaian kata. Lamun jelema umurna geus diberkahkeun umurna, usianya sudah diberikan keberkahan dalam usianya, dalam waktu singkat orang ini akan mendapatkan anugerah-anugerah nu ceuk urang mah moal teu kaharti ku otak. Nah nya si eta teh padahal teh anyar keneh diajar usaha nage. Nah nya geus maju deui imah kabangun, mobil ganti deui, pamajikan nambah, HP nambah, teu kaharti ku deweknya. Kok bisa kitu si eta? Katempo nama ngajedog we. Mana ini mah loba jelema nu katempo nama cicing. Naon ngaranna teu gawe. Kamu kerja enggak? Kuliah enggak? Lah kok bisa sama anak saya? Saya punya penghasilan kan seperti ayeuna mah tuyul zaman ayeuna mah Bitcoin, main ayeuna mah Bitcoin, terus Indodex, cryptocurrency, apa nyanting ngalebar tadi dah. Pan itu jelema teu garawe hungkul ukur yang harapan komputer we. Di jam tertentu beli, di jam tertentu jual si sahamna teh. Tapi mobil ganti, HP garanti, motor nambahan. Jadi kadang-kadang kalau orang sudah mendapatkan keberkahan ilmu, keberkahan dalam usianya, dalam waktu singkat dia ini akan mendapatkan anugerah dari Allah yang sangat berlimpah, yang tidak bisa dipahami oleh otak. Tidak bisa kepaham otak, kok bisa? Seperti manalah? Seperti tadi teh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sih kan usianya berapa tahun? Lama dalam Al-Quran usia 7 tahun.
kalau ditinjau dari pemahaman manusia teka hati kumaha nalarna usia 7 tahun katalar eta dalam waktu singkat katalar masjid eta bisa katalar Quran di usia 7 tahun coba rek kumaha eta bayangkeun urang nalar gila nalar Quran kumaha nalarna gitu tah usia 7 tahun geus katalar proses bimbingannya itu seperti apa di usia 7 tahun bisa paham, bisa katalar Quran bari kapaham. Di usia 15 tahun jadi mufti. Urang mah usia 15 tahun teh karak masantren. Ieu mah usia 15 tahun bisa jadi mufti. Kumaha ngaji na eta Imam Syafi'i. Usia singkat, tapi dalam waktu usia singkat tersebut Imam Syafi'i mendapatkan anugerah dari Allah yang tidak bisa dibuktikan, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Bakatingku hebat nak anugerah ti Gusti Allah. Terus al-khidlanu wal khidlani anta tafarrago minasyawagili thumma latatawajjahu ilaihi wa taqillu ikuka thumma latarhalu ilaihi. Al-khidlanu ari kasialan kullal khidlani pang sial-sialna pang rugi-rugina anta tafarrogo maneh boga waktu luang. Orang paling rugi itu adalah anta tafarrogo kamu memiliki waktu luang, memiliki free time, memiliki waktu senggang, kamu dilepas memiliki waktu senggang minasawagili dari pengganggu zahir. Thumma la tatawajjahu ilaihi, tetapi kita tidak mau menghadap kepada Allah. Pangrugi-rugina jelema teh jelema anu eueuh penghalangan, anu eueuh nu ngaganggu bati zahirna, tetapi teu nyang hareup ka Gusti Allah. Seperti tadi teh cik simkuring, ari beunta bisa di waktu peuting, ngobrol bisa tapi teu tahajud. Jelema pangrugi-rugina jelema anu eueuh gangguan tapi teu daek nyang hareup ka Gusti Allah. Lamun dina kahirupan teh mah ongko urang teh boga waktu luang, wanita yang paling rugi itu orang yang jangan wanita lah, orang yang paling rugi itu adalah orang yang dia terbebas dari gangguan-gangguan zahir tetapi tidak mau menghadap kepada Allah. Sebenarnya mah eueuh nu ngaganggu, pagawean eueuh, tuntutan eueuh, panyarek ti jelema eueuh, tetapi kita tidak mau menghadap kepada Allah. Cek Icih teh kasih Udin. Sebenarnya mah Udin teh bisa nyang hareup ka Icih, bisa apel ka imah Icih malam Minggu. Pagawean geus tuntas, kolot geus cager, motor geus diomean. Penghalang deui hujan, kondisi hujan kondisi cuaca mendukung hujan teu panas teuing henteu. Sebenarnya mah Udin itu bisa berangkat untuk menemui Icih, tetapi Udin nggak mau. Orang yang paling rugi itu orang yang sudah diberikan kesempatan bebas dari gangguan-gangguan zahir, tetapi kita tidak mau menghadapnya. Seperti lamun urang teh mah rek salat berjamaah teh bisa, tetapi bajuna aya, sendalna aya, masjidna aya, adana kadenge. Bari pengganggu, urusan jeung budak geus beres, urusan jeung pamajikan geus beres, urusan jeung relasi geus beres. Saat datang waktu sholat, karena urusan-urusan itu kita sudah dibebaskan dari urusan-urusan yang jelas, sebetulnya kita bisa untuk melakukan ibadah. Mong adan duhur Allahu Akbar, tetapi kita tidak menghadap kepada Allah. Lah keheulanan kulantaran urang ngabereskeun urusan-urusan nu sejen. Salat mah rada keheulanan lah. Urang ngopi heula, urang ngobrol heula, urang wudhu heula, karena kita sudah menyelesaikan urusan-urusan. Padahal mah salahna salat we heula, dikir we heula karak naon? Karak istirahat ieu mah. Lamun kalau kita sudah melakukan satu pekerjaan geus tuntas, akhirlah lah walau malwaka salat capek, mending ngopi heula kewe salat majam hiji. Itu adalah kesialan yang paling sempurna. Kesialan sesungguhnya itu kita memiliki waktu kosong, waktu luang, tapi kita tidak mau menghadap kepada Allah.
Watakilu awa iku ka tsumma la tarhalu ilaihi. Ari sawagil mah pengganggu zahir, budak ceurik, pamajikan noelan, motor naon ngaranna ngadat, rantena leupas, busina ngadat, itu sawagil pengganggu zahir. Aya oge awaik, ari awaik mah pengganggu batin. Ari pamajikan mah, ari nu ngahalangan mah eueuh perkara zahir teh ngan aya awaik. Naon awaik pengganggu batin? Nu tadina urang rek berjamaah teh. Tadina mah rek berjamaah. Ngan begitu kadek beres adan muka HP. Dina HP urang teh naon ngaranna dipitnah, misalkeun dina grup WhatsApp teh. Dipitnah atau dicarekan bebeakan ku bos. Kira-kira lamun urang eta bakal kepikiran atau henteu? Ngaganggu zahir atau ngaganggu batin? Ngaganggu batin. Anjir teh ieu teh kumaha jadi kieu. Pan urang teh lain kitu maksudna mah, tapi nah jadi kieu nya. Allah. Nu tadi narek ini teh wagah aing rek salatna. Engke deui we. Aya jelema bebas dari gangguan zahir, bebas dari gangguan batin, urusan zahir kelar, urusan batin tuntas. Pamajikan bunga, bos bagja, budak kahayangna geus kacumponan, untuk ngajakan keluar wae. Tetapi kita tidak mau menghadap kepada Allah. Gangguan batin tidak ada, gangguan zahir tidak ada, tapi kita tidak manfaatkan itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itulah orang yang paling rugi. Jelema pangrugi-rugina, jelema diberi kesempatan tetapi tidak dimanfaatkan. Orang yang rugi itu orang yang memiliki kesempatan tapi tak memanfaatkannya. Geus dibere masa tenggang waktu ditinggalkeun keneh. Geus dibere masa tambahan waktu injury time. Keukeu teu gol-gol keneh, rugi atau henteu? Rugi dina main bola. 90 menit main seri. Main seri. Otomatis diberi apa? Perpanjangan waktu 15 kali 2 kali 15 menit. Manfaatkan waktu 2 kali 15 menit tersebut untuk mencetak gol. Lamun mencetak gol di masa injury time, masa tambahan waktu, bisa dipastikan orang ini akan berhasil. Tetapi kalau masa tambahan waktu itu tidak dimanfaatkan oleh kedua tim, maka nanti cara penentuan kemenangannya itu kan melalui penalti. Ketika penalti, kesempatan untuk mendapatkan kemenangannya 50-50. Bisa menang, bisa eleh. Tapi lamun urang dalam masa perpanjangan waktu itu kita bisa masukkan gol, besar kemungkinannya kita akan berhasil. Terus al-fikratu sairul qalbi fi mayadinil aghyar. Al-fikratu ari mikir, berpikir itu adalah sairul qalbi, berjalannya hati. Fi mayadinil aghyari, di makhluk-makhluk yang diumpamakan sebagai sebuah medan. Al-fikratu ari mikir eta sairul qalbi, berjalana kolbu pimaya dinil aghyari, di makhluk-makhluk yang diumpamakan sebagai sebuah lapangan. Kan tadi disebutkan bahwa orang yang dalam hikmah sebelumnya disebutkan bahwa kalau orang diberikan kesempatan zahirnya bebas dari gangguan, batinnya bebas dari pikiran-pikiran yang mengganggu, tetapi tidak mau menghadap kepada Allah, tidak mau menghampiri Allah, berarti orang tersebut adalah orang yang rugi, orang yang celaka, orang yang sial. Bagaimana kalau sebaliknya? Sebaliknya, ada kesempatan zahir bebas dari pekerjaan, batin bebas dari pikiran. Gitu tangan bahasana tah. Zahir bebas dari pekerjaan, batin bebas dari pikiran, dari pikiran ngaganggu ngajuwetkeun kana otak.
kemudian kita mau menghadap kepada Allah, itu adalah orang yang paling beruntung. Walhasilu annal khairu kullahu pitahpipi minasawagili wal alaiki faman tawafarrogo minhuma fahuwa qaribun minal hadrah wa amman kasurat sawagiluhu wa awaikuhu fa amruhu ba'idun li anna fikratahu. Kalau orang banyak gangguannya, baik gangguan zahir atau gangguan batinnya, orang ini adalah orang yang jauh dari Allah karena dia diganggu, dibelenggu oleh gangguan zahir dan gangguan batin. Kenapa bisa dikatakan jauh? Kalau orang banyak gangguan zahir, gangguan batinnya, bisa dikatakan jauh, bisa dikatakan sulit untuk melakukan ibadah, bisa dikatakan susah untuk ingat kepada Allah. Li'anna fikratahu masgulatun bil alaiki wal makhotipi, karena pikirannya terganggu oleh hal-hal yang lain yang menjadi penghambat dia antara dia dengan Allah. Famahmahamma bisairi jazabathul makhotipu ilahi. Nalika rek ngalakukan perjalanan, gangguan-gangguan yang ada di pikiran tadi menariknya supaya tidak melakukan perjalanan. Wabakia marhunan ma'aha, dan orang tersebut dibelenggu tidak jadi melakukan perjalanan. Wa huwaladzi asyara ilaihi biqaulihi, berpikir itu adalah berjalannya kolbu. Di mana berpikir berjalannya kolbu tersebut? Fi mayadinil aghyari, di makhluk-makhluk Allah yang diumpamakan sebagai sebuah lapangan. Dulu sebelum baginda Nabi, kan Nabi Muhammad itu diangkat jadi Nabi dan Rasul itu kapan? Di usia berapa tahun? 40. Jadi Nabi jeung Rasul teh di usia 40, wajib ngadakwahkeun Islam teh di usia 40. Selama sebelum diangkat menjadi Nabi dan Rasul, apa yang dilakukan oleh Nabi? Dalam kitab disebutkan bertahanus. Bertahanus itu beribadah di waktu malam. Di mana ibadah Kanjeng Rasul? Di Gua Hiro. Nah, nalika Kanjeng Rasul can jadi Nabi, can jadi Rasul, di Gua Hiro cicing di waktu peuting teh ibadahna teh kumaha? Panu can meureun ayana salat oge. Ngadakul we Kanjeng Rasul di luhur kieu. Tengah peuting bari sosoranganan, naik nage hararese, bari ngarangkak, datang ka luhur ngadon kieu we nya. Kumaha ibadah yang dilakukan? Ibadah yang dilakukan Rasul saat itu apa? Ibadah yang dilakukan oleh Rasul saat itu namanya tahanus. Apa yang dilakukan saat tahanus? Tahanus itu memikirkan segala sesuatu untuk tembus kepada Allah. Mikir, jadi ibadah Kanjeng Rasul baheula saencan aya parentah salat berpikir. Mikirkeun naon? Mikirkeun apa yang dicari, apa yang sebetulnya membuat bahagia, apa yang sebetulnya harus ditinggalkan, apa yang harus ditingkatkan. Mikir ting sabaraha taun eta Kanjeng Rasul kitu bolak-balik naik turun gunung Gua Hiro. Da lain salat di ditu nanti dan can aya parentah salat panarita mah. Yang dilakukan oleh Rasul pada saat itu adalah bertafakur. Mantak di jilwe hadis, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Aya nu menyebutkan berpikir dalam satu waktu lebih baik daripada ibadah 1 tahun. Aya oge menyebutkan hadis berpikir dalam satu masa, satu waktu itu lebih bagus daripada ibadah selama 60 tahun. Berpikir, mikir. Nah, apa yang aku cari? Apa yang harus aku tinggalkan? Apa yang bisa membuatku bahagia? Apa yang bisa membuatku sedih? Nah, di pikiran. Nah, mikir saat kita membayangkan itu, hati kita itu sedang ngaragap karena sakabeh makhluk. Contoh. Bayangkan. Ya, yang namanya berpikir itu kan ada bayangan kan? Ada bayangan, membayangkan benda-benda lain selain Allah. Kalau kita pikirkan, kalau kita berpikir, di kepala kita ini ada apa ini? Ada rambut. Rambut ini tumbuh sendiri atau ada yang menumbuhkan? Ada yang menumbuhkan. Siapa yang menumbuhkannya? Allah. Coba eta bayangkan buku
Sabulan beres dipotong digundulkeun buuk, menang sabulan jadi kumaha? Jadi panjang. Menang 2 bulan leuwih panjang. Satahun leuwih panjang. Leuwih ti satahun beuki panjang. Di mana eta benangna? Dari mana datangnya? Usia 20 tahun lah bu, teu ditetek rek sakumaha panjangna eta. Tapi kita lihat ini. Coba, ini alis dengan rambut sama enggak? Bentuk bulunya sama. Tetapi kenapa ari ieu mah sakieu we sakieu? Henteu dipanjangkeun ku Gusti teh. Jadi ngarumbay kieu. Atau ieu bulu mata. Padahal sama bentuknya sama-sama bulu. Tapi kunaon ari buuk mah dipanjangkeun. Bari lurus anu lurus. Ieu mah henteu sakieu we. Masya Allah eta anugerah ti Gusti. Di mana eta? Di mana arena? Padahal ieu bulu. Bulu ketek oge da manjangan ngan teu sapanjang buuk. Bulu bobogaan oge sarua sok manjangan, tapi teu manjangan teh siga manjangan bulu nu aya dina sirah. Coba lamun eta bulu bobogaan panjang dipanjangkeun ku Gustina, sarua masa waktunya itu dengan panjangnya rambut. Wah eta kumaha eta riweuh eta. Mana deui yang kita pikirkan? Kan itu kita membayangkan Gusti, kunaonnya hebat Gusti mah. Nuhun Gusti. Alis abdi teh dipanjangkeun siga dipanjangkeun bulu rambut. Mana deui? Kuku ini berkuku daging atau tulang? Kuku. Tulang. Sok naon kuku? Manjangan. Sami sapoe 2 poe bahkan aya lamun baturan simkuring mah rencangan simkuring nuju ke di Kobong baheula ngurus kuku sakieu tah. Terinspirasi tina film eta naon teh Wolverine. Oh, jadi nyokot ruhak teh kuku-kukuna we gitu. Unggal isuk teh ngetitan ngurus kuku. Coba kuku itu kan lama kelamaan akan menjadi panjang. Untuk ku Gusti Allah eta ditakdirkeun henteu manjangan terus siga manjang terusna untuk kuku. Coba lamun Gusti Allah ku Gusti Allah untuk urang dipanjangkeun terus siga terus bertumbuh tuh gigi kita oleh Allah di stop pertumbuhannya henteu siga pertumbuhan kuku terus berkembang terus memanjang. Coba lamun untuk ku Gusti henteu eureun di stop pertumbuhanna rek ngomong teh kumaha sih rek kumaha coba eta. Pernahkah kita berpikir itu, memikirkan itu? Nah, saat kita membayangkan makhluk-makhluk itu ari huntu Allah lain. Huntu Allah lain, kuku Allah lain, tetapi saat kita memikirkan makhluk Allah, karena kita memikirkan makhluk Allah, membayangkan makhluk Allah, dari hasil bayangan tersebut, hasil imajinasi kita membayangkan makhluk Allah tersebut, kita tembus kepada Allah. Itu namanya berpikir. Lauk coba eta. Urang di dia di Nagrog tiis katirisan kan? Cuaca bulan Ramadan itu kalau di Nagrog beda panasnya dengan dingin di luar Ramadan. Setting teka arti tiba heula Ramadan petong boro-boro naon ngaranna muka pantopan gede gitu. Lamun keur usum tiis pisan mah muka panto kabuka we saeutik. Eta nyaresep kana awak teh langsung tiisna. Kita berpikir, kita hidup bukan di air, tapi ngarasa katirisan. Coba pikirkeun. Geus mamanehna di jero cai, di Nagrog, di tempat tiis, eta ku Gusti Allah teu katirisan kitu eta lamun. Leuheung di dieu mah di Antartika saja, di Antartika di penuku es aya makhluk hidupan. Urang masa kieu teh geus katirisan di Antartika di naon teh kutub utara atau kutub selatan aya makhluk hidup nu hirup naon pinguin eta ku Gusti kumaha eta takdirna urang mah di dieu ge sakieu cuacana geus katirisan
Nah ari pinguin masa kitu cicing jeung es wae teu ketiisan maneh nama jongjon we malah sosorodotan. Pernahkah? Kok bisa gitu? Nah saat kita membayangkan itu semua makhluk-makhluk Allah, ngebayangkan bener Gusti mah hebat, Gusti mah gagah, Gusti mah perkasa, Gusti luar biasa, saya bodoh. Masya Allah, coba gunung eta, kunaon make gunung bisa gede. Nah atuh ke Gusti teh dileutikeun. Leutik we kudu gede-gede teuing. Nah make kudu gede. Itu namanya tafakur. Saat kita membayangkan, saat kolbu kita membayangkan keagungan Allah, saat kolbu kita membayangkan keagungan Allah yang Allah berikan di setiap makhluknya, itu namanya tafakur. Haruskah kita bertafakur? Harus. Kenapa kita harus bertafakur? Karena al-fikratu sirojul qalbi. Berpikir itu adalah lenteranya kolbu. Manusia semakin banyak berpikir, maka kolbunya makin bercahaya. Jelema tara mikir, fa idza dzahabat fala ido atalah. Lamun jelema tara mikir berarti kolbuna poe. Kita harus melakukan tafakur. Kenapa harus melakukan tafakur? Berpikir membayangkan keagungan-keagungan Allah yang dititipkan di makhluk-makhluknya. Karena berpikir itu adalah lenteranya kolbu. Lampuna kolbu, iya gedung, iya bangunan bisa caang teh kulantaran aya naonan. Aya lampuan bari lampuna teh caang. Coba lamun iya lampuna poek. Lamun iya lampuna poek bakal katempo moal ulang ieu lah. Kita bisa bisa melihat itu kalau kita ada di tempat gelap, di satu bangunan gelap, kita tidak, apa yang akan dialami kita? Kita tidak bisa melihat. Bagaimana kalau kita ingin melihat? Bagaimana caranya kalau kita ingin mampu melihat? Caranya kalau di tempat tersebut ada lampu, ya nyalakan apanya? Lampunya. Kalau lampunya sudah dinyalakan, maka yang tadinya gelap menjadi terang. Yang tadinya tidak terlihat menjadi terlihat. Yang tadinya tidak nampak menjadi nampak. Karena lampunya dinyalakan. Berpikir itu adalah lampunya kolbu. Jadi yang membuat hati kita bercahaya, yang membuat hati kita bisa menerima nasihat dari orang lain, yang bisa membuat kita mampu memahami ilmu, yang bisa membuat kita naon ngaranna memahami keagungan Allah karena hati kitanya bercahaya. Cahaya yang terdapat dalam kolbu itu diakibatkan dari berpikir. Artinya orang sering berpikir, makin banyak yang dipikirkan, pikirannya lain pikiran keriweuhnya, berpikir karena keagungan Gusti, lain pikiran kunaon maneh ngahulang, kumaha pikiraneun ieu mah, motor can dibayar, kredipo can lunas, jaba debt kolektor nagihan wae, lain pikiran eta lain. Maksud berpikir di sini berpikir membayangkan keagungan Allah yang Allah berikan kepada makhluk. Saat kita banyak berpikir, memikirkan keagungan-keagungan Allah, saat itu pula hati kita menjadi terang. Gusti hebatnya, Gusti mah hebat, hebat pisan. Cengek rasana kumaha? Lada. Naon dieu teh? Aya nu amis teh naon teh? Gula naon nu tina biji-bijian eta tomat rasana kumaha asem. Tomat asalna ditanam asalnya dari apa? Dari biji kan. Tomat tina biji, cabe oge tina biji, sama-sama biji, diteundeun dina jero taneuh, dipupuk 1 hari 2 hari 2 bulan 1 bulan 2 bulan kemudian terbitlah tangkai, daunna ngalobaan, tangkaina ngalebaran. Setelah lama akan tumbuh apa? Buah. Tapi kok beda hasilnya? Ieu bibit, ieu siki. Tapi kunaon make hasilnya beda? Nu hiji mah lada, nu hiji mah asem. Di mana Allah nyimpen rasa ladana eta padahal tina biji kecil. Kunaon atuh teu dibalikeun?
naon ngaranna tomat anu jadi lada atuh. Cabe jadi asem. Kunaon make kudu cabe anu pak lada, tomat jadi asem. Kunaon? Pernahkah kita memikirkan itu? Tuh, urang ulah gabres we. Tapi kalau kita pikirkan itu bener Allah mah hebat. Jantung naon ngaranna itu naon sih rambutan atau kelapa kan di dalamnya ada apa? Ada air. Di mana nyimpenna eta kumaha mimitina Gusti Allah kok bisa naon ngaranna bisa nyimpen cai dina jero batok kelapa coba. Kok bisa? Pernah can urang mikirkeun eta. Kadang saya berpikir sanggeus boga budak kita melihat perkembangan anak itu kan budak perojol lemet teh. Nu tadina ukur bisa ukur butak kita ki hungkul, bisa ukur hamuai, menang 3 bulan mulai kuasa orang mulai ngomong. Menang 6 bulan bisa mulai ngabalikeun badan. Coba ku Gusti lamun budak karak lahir langsung bisa lompat eta. Masya Allah, eta anugerah Gusti. Kok bisa Allah gitu seperti itu, memberikan kemampuan seperti itu. Tadina can bisa ngomong, mulai bisa ngomong. Papa, ayah, menang sebulan, eta keur leutik, ayo jang geura gede, geura lompat, geura menta jajan. Enggeus mah ayeuna gede usia 3 tahun. Aduh. Pah jajan, pah pizza, pah egg. Hayang Kinder Joy. Eta juat kana sirah. Coba kita berpikir, budak anugerah Gusti eta. Budak eta dina mah lemet ngajedog we, ayeuna bisa lompat. Urang bisa langsung lompat teu. Henteu. Jadi bayi heula, coba ayeuna tadina bayi jadi jebrog model kieu. Pernah mikirkeun teu kan awak sorangan. Nah, nya siapa yang bisa? Kita tidak akan memahami itu kalau kita tidak memulai untuk menafakurinya. Nah, saat hati kita banyak membayangkan makhluk Allah, banyak memikirkan, banyak mensyukuri anugerah-anugerah Allah, keagungan-keagungan Allah di dalam kolbu, itu membuat hati kita bercahaya. Loba mikir hati semakin caang. Karena kenapa hati semakin bercahaya? Karena semakin banyak kita berpikir, memikirkan makhluk, semakin banyak kita mensyukuri nikmat Allah. Semakin sering kita menyadari bahwa Allah itu mulia, semakin nampak, semakin banyak kita memikirkan makhluk Allah, maka kita akan semakin menyadari keagungannya. Saat kita sudah mampu menyadari keagungan Allah, maka hati kita jadi bercahaya. Kunaon make jelema rupeuk, poek beungeutna, katempona teh juot we. Kan aya jelema ganteng-gantengna mah ngan teu ngeunah di deuleu. Siga jelema liur teh. Tapi aya jelema kasep mah henteu. Kan ketempona teh bunga. Pak idza dahabat, kalau kita tidak mulai luntur melakukan bertafakur tentang makhluk Allah, pala ido atalah, maka cahayanya pun akan hilang. Karena berpikir itu adalah lenteranya kolbu. Kita berpikir kolbu bercahaya, kita tidak berpikir maka kolbu tidak bercahaya. Saat kita mulai melunturkan, saat kita mulai meninggalkan bertafakur, maka sejak saat itu pula cahaya kolbu itu akan mulai lambat laun menjadi redup. Mineng mikir cahaya makin loba, jarang mikir cahaya makin saeutik. Teruslah al fikratu fikrotani. Berpikir itu dibagi dua. Fikrotu tasdikin wa imanin. Ada fikroh tasdik, berpikir tasdik dan iman. Ada fikrotu suhud wa iyan. Berpikir itu dibagi berapa? Dua. Ada berpikir tasdik iman atau fikrotu suhud wa iyan.
Fal'ula yang pertama berpikir tasdik, berpikir dengan tujuan membenarkan. Tujuannya itu untuk mengimani, namanya fikir tasdik atau fikir iman. Yang pertama li arbabil i'tibari, itu biasanya dilakukan oleh orang-orang yang sedang mengambil pelajaran, yang sedang coba mengambil hikmah dari segala sesuatu. Muncul kurang nama jelema anu sok ngalakukeun fikroh tasdik atau fikroh iman adalah orang yang baru belajar mendekatkan diri kepada Allah. Lamun urang ngabayangkeun, mikirkeun karena keagungan Allah, kita sampai kepada Allah itu karena kita memikirkan urang nepi ka Gusti Allah teh, kita sadar akan keagungan Allah itu melalui proses memikirkan makhluk, melalui proses membayangkan keagungan Allah yang ada di makhluk tersebut, dengan menyadari keagungan Allah yang ada di makhluk tersebut, itu biasanya dilakukan oleh orang salih, jelema anu keur diajar. Seperti tadi teh urang panon, pikirkeun kana panon kurang. Mantak dina Al-Qur'an Gusti Allah nyebutkeun wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan dalam diri kalian semua, kenapa kalian tidak coba perhatikan? Karena dalam setiap ciptaan Allah itu ada hikmahnya. Coba panon kurang, 2 panon hebat yuk. Mun contoh Kang Haji teh mah aya jelema bisa ngicep teu bareng. Urang bisa ngicep ieu teh anugerah. Kunaon make panon urang ditunduna di dieu, henteu siga hayam sabelah-sabelah. Teu siga hayam. Ari hayam mah naon ngaranna begitu rek lewat kana ngalewatan jalan. Manehna mah tara tumpat tempo heula da geus di kanan kiri panonna. Ari urang mah kulantaran ka hareup rek nyebrang teh nempo lieu ka kanan, lieu ka kenca. Kunaon ku Gusti Allah panon urang disejajarkeun henteu siga panon hayam. Coba eta ari monyet buntutna dihareup di tukang. Di tukang. Kuna di tukang. Nah ari urang mah buntutna dihareupnya. Coba ente ditendin di tukang we tuh. Pernah mikir teh eta? Pan eta gagah eta hebat eta. Bagian hebat eta. Bisa berpekerja sesuai dengan instruksi. Aya saatna keras, wah. Aya saatna lunak. Bisa keras, bisa lunak. Hebat eta Masya Allah. Tong boro. Nah, pan jelema teh mantak aya bijil bahasa ti Kang Haji ning. Jelema teh lalaki teh aya 4 tahap. Aya pandangan hidup, aya pegangan hidup, aya perjuangan hidup, ada harapan hidup. Wah, nu ngarora kieu keneh mah pandangan hidup, sakali nempok hudang. Tong boro nu deukeut, tong boro nu jelas, nempok ping-ping we geus langsung. Segera teh langsung juet. Atuh kagok eta ulah ping-pingna hungkul teruskeun. Cek hate urang teh, langsung hirup. Aya deui. Pegangan hidup itu bisa hudang, kudu dicabak heula karena hudang. Aya oge, geus usia 40 ka luhur atau 50 ka luhur meureun, da semuanya jangan pernah ngalaman. Kudu nanyana kan tos sepuh ya. Perjuangan hidup, wah berjuang heula hayang hirup teh. Wah, olahraga heula, salat heula. Berjuang. Engke geus 60 ka luhur ka ditu we. Bukan lagi pandangan, bukan lagi pegangan, bukan lagi perjuangan, tapi harapan hirup nanti diharapkan. Pernahkah kita berpikir itu, memikirkan itu? Coba eta lamun bobogan urang ditendena di tukang, rek kumaha? Nah, Gusti geus hebat, Gusti geus perhatian, ditendena teh dihareup teh di tukang. Terus panjang teuing. Nah, orang yang seperti itu adalah orang yang melakukan suluk itu, salik itu, kita biasanya berpikir itu dari bawah ke atas.
Itu namanya fikrotut tasdik atau fikroh iman. Jadi ngagapai heula tiahna. Ari urang cicing di bumi, ari bumi makhluk Allah diciptakeun ti nur jamal ti nur Muhammad ti nur jamalillah. Ari nur jamalillah eta anu nurna cahayana Gusti Allah. Jadi urang nempo bumi, lari urang nempo makhluk eta teh sarua jeung nempo Allah, tapi ulah disebut Allah. Namanya itu yang orang yang melakukan pikiran seperti itu biasanya adalah orang yang baru belajar seperti kita. Kalau yang kedua, fikrotu suhudi wa iyan, fikroh suhud atau fikroh iyan, itu walsani li arbabi suhudi wal istibsori, itu biasanya dilakukan oleh orang yang sudah usul. Kalau kita merangkak dari bawah ke atas, mikirna teh ari jelema anu geus usul mah dibalik, ti luhur ka mana? Ka handap. Terus wa qala radhiyallahu anhu mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi. Menurut sebagian ulama, kalau saya enggak salah, sarah hikam itu banyak. Lebih dari 40 kalau enggak salah. Sarah dari kitab Al-Hikam itu. Di antara para ulama yang mensyarahi hikam, ada yang menyebutkan hikam itu hikmah dari Ibni Athaillah, Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari itu cukup sampai hikmah yang tadi, sampai hikmah nomor 264. Seperti mana? Seperti Syekh Abdul Majid Asy-Syabuni Al-Azhari. Menurut beliau hikmahnya itu, hikam dari Syekh Ibni Athaillahnya itu cukup sampai dari hal yang tadi saja, sampai al-fikratu fikrotani. Tapi ada juga ulama yang mengatakan waqala radhiyallahu anhu dan seterusnya, itu juga masih dalam cakupan kitab Al-Hikam. Nah, ada yang menganggap hikam itu cukup sampai 264, ada juga yang berpendapat bahwa hikam semuanya itu adalah hikam kene. Tetapi orang yang mengatakan bahwa hikam Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari itu cukup sampai di al-fikratu fikrotani, dari bahasa waqala radhiyallahu anhu sampai seterusnya sampai 283, itu adalah risalah, pesan-pesan penting. Namun bahasa ayeuna mah memo yang Syekh Ibni Athaillah sampaikan untuk murid-muridna. Waqala radhiyallahu anhu mimma kataba libihi li ba'di ikhwanihi. Dan Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari mengatakan mimma di antara dalam tulisan-tulisan kata babihi yang beliau tulis li ba'di ikhwanihi untuk disampaikan kepada sebagian saudara-saudaranya. Bahasa tawaduna para ulama baheula nyebutkeun santri teh lain ku tilmid tapi ku bahasa ikhwan. Jadi dianggap teh si santri teh lain murid, lain bawaheun, tetapi sebagai orang yang memiliki derajat yang sama. Nah, ieu oge Syekh Ibni Athaillah As-Sakandari membuat 3 risalah, membuat 3 pesan penting yang ditunjukkan untuk murid-muridnya. Apa katanya? Amma ba'du fa innal bidayati majallatun nihayati. Ketahuilah bahwa permulaan itu adalah cerminan dari akhir. Kalau kita mau melihat bagaimana akhir kita, bagaimana ending dari kehidupan kita, maka kita perhatikan bagaimana kita mulai melakukan kehidupan. Kalau kita mau mengetahui bagaimana nanti akhir kita, perhatikan saja depannya bagaimana. Kalau depannya baik, awal mulanya baik, maka insya Allah di akhirnya juga akan berakhir dengan baik. Kalau awalnya diawali dengan keburukan, maka diakhiri juga akan dengan keburukan. Satu hubungan yang diawali dengan kebohongan, maka akan diakhiri dengan kebohongan. Satu kehubungan yang diawali dengan niat baik, maka akan berakhir dengan hasil baik. Satu hubungan yang diawali dengan kecurangan, maka akan diakhiri dengan kecurangan. Awal itu cerminan dari akhir.
Wa anna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu. Wa anna man dan sesungguhnya orang kanat billahi bidayatuhu yang awal mulanya, segala awal mulanya selalu diiringi dengan Allah. Setiap pekerjaannya disadari siapapun orangnya, sesungguhnya setiap orang yang pada saat melakukan pekerjaan apapun didasari karena Allah, kanat ilaihi nihayatuhu, maka akhirnya pun tujuan akhirnya pun karena Allah. Lamun jelema datma santren teh tujuan hayang neangan ilmu karena Allah, lain hayang disebut hebat, lain hayang disebut gagah, tapi karena ngalakukan perintah Gusti Allah, maka nanti saat dia mengajarkan ilmu, saat dia sudah mendapatkannya pun karena Allah, bukan ingin disebut hebat, bukan ingin disebut gagah. Setiap awal itu cerminan dari akhir. Setiap pekerjaan yang diawali karena Allah, maka akhirnya pun akan diakhiri karena Allah. Kita bersatu karena Allah, kita bercerai pun karena Allah. Itulah wal mustaghalu bihi huwallazi ahbabtahu. Karena awal mula dan akhir itu harus diawali semuanya karena Allah, maka perkara itu ada dua. Ada perkara yang harus diprioritaskan, ada perkara yang harus dimarginalkan, diantepkeun. Wal mustaghalu bihi, karena kita itu dari awal pengen sampai kepada Allah. Kita kan tujuannya pengen sampai kemana? Ke Allah. Kalau kita nanti di akhirnya pengen sampai ke Allah, perjuangan mendekati Allahnya itu nanti atau mulai dari awal? Dari awal. Nah, saat kita memulai mendekati kepada Allah, maka akan ada dua hal yang menghadapi kita. Ada hal yang mendukung, ada hal yang menghalangi. Nah, mana yang harus kita utamakan? Wal mustaghalu bihi huwallazi ahbabtahu wa sara'ta ilaihi. Dari dua hal yang akan menghadapi kita, mendukung dan mencerca, mendukung dan menghalangi, yang harus kita pilih, yang harus kita prioritaskan, huwallazi adalah perkara ahbabtahu yang kau cintai, wa sara'ta ilaihi dan kamu bergegas untuk menghampirinya. Perkara yang harus diprioritaskan adalah perkara yang kau cinta dan kamu inginkan. Ari urang hayang nanepi atawa teu ka Gusti Allah. Hayang berarti nu urang teh kudu bogona ka saha? Ka Allah. Ari ieu mah ulah ngaku hayang nepi ka Gusti Allah, ari resep kene kapana perkara sejen. Lain teu meunang boga ngantong resep teuing. Bukan gak boleh boga, bukan gak boleh punya, boleh punya. Tekuna naon justru harus punya. Jadi yang harus diprioritaskan oleh kita adalah perkara yang kita cintai dan kita bergegas menghampirinya. Biasana lamun kanu di pikabugoh lak gagancangan atau lalaunan. Oh bahasa ayeuna mah, rumah kosong nih, langsung panu ke ngebut. Rumah kosong nih, kangen. Biasana eta lamun lalaki nyaho bogona di imah sorangan bakal gagancangan atau lalaunan. Wah ngebut 120 km per jam padahal jalan sempit oge. Sabab bogo. Kitu oge urang ka Gusti Allah kuduna mah. Cek Gusti Allah teh penting ya euy. Mane nikmat geus meunang. Pengganggu eueuh datang tuh ke dewek. Cek Gusti Allah teh. Kalau kita betul-betul cinta kepada Allah, kita akan bergegas menghampirinya. Tetapi wal mustaghalu anhu wallazi huwal al mu'assaru alaihi. Ada perkara yang harus kita cuekan, harus ada perkara yang kita jangan kita prioritaskan. Apa perkara yang tidak kita prioritaskan? Wal mustaghalu anhu ari mustaghal anhu atau sesuatu nu kuduna diabaikeun, ulah diperhatikeun, huwal mu'assaru alaihi. Apapun yang tidak berarti bagimu, setiap hal yang tidak mendatangkan manfaat, tidak mendatangkan madarat untuk diri kita, itulah perkara yang harus kita cuekeun we. Kunaon nu dipikabogoh mah kurang kudu diprioritaskeun, sabab orang yang kita cintai akan memberikan manfaat kepada kita kalau kita patuhi dan akan memberikan madarat kepada kita kalau kita ingkari. Terus wa anaman aikonallaha yatlubuhu shadaqat talabu ilaihi
Wa annaman dan sesungguhnya orang yang meyakini bahwa Allah itu yatlubuhu menuntut kepada kita sodaqot tolabu ilaihi, maka dalam proses memenuhi tuntutan dari Allah kita akan melakukannya secara sungguh-sungguh. Waman alima annal umura biyadillahi, dan barang siapapun orangnya yang menyadari bahwa segala sesuatu yang terjadi di muka bumi ini itu tidak terlepas dari kuasa Allah, in jama'a bitawakkuli alaihi, maka dia akan pasrah semaksimal mungkin kepada Allah. Lamun jelema geus yakin bahwa sakabeh perkara teh geus aya garis tangana, lamun dina sinetron teh mah geus aya skripna, lamun dina wayang teh mah geus diatur ku dalangna, maka dia akan pasrah kepada Allah. Sekeras apapun kita berusaha, kalau ditakdirkan oleh Allah tidak menjadi orang yang kaya, ya nggak kaya. Semalas apapun kita berusaha, tapi ku Gusti lamun ditakdirkan jadi jelema beungar, mah jadi jelema beungar. Maka apa yang harus kita lakukan? Pasrah saja. Di awal, di hikmah pertama disebutkan kuncinya itu kita harus punya semangat yang tinggi diiringi dengan kerja keras, namun harus tetap pasrah. Semangat kudu luhur, kerja keras kudu nyaan, tetapi hasil mangga Gusti kumaha Gusti. Wa annahu la budda libina ihadzal wujudi wallahu a'lam bissawab. Kabur. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala wasallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wasallim taslima. Untuk sisanya insya Allah nanti sore sama Kang Rifki di tamat kena juz 2 sampai hikmah 283 insya Allah ku Kang Rifki insonten pilih ayat dina waktos anu tos kalangkung aya cariosan simkuring, kata-kata simkuring, logat anu salah, contoh anu kurang tepat, simkuring nyuhunkeun dihapunten. Mudah-mudahan simkuring saki simkuring tiasana mampuna ukur sakieu. Saya hanya sebatas menyampaikan wal anak muballighun wal hidayatu minallah. Saya hanya sebatas menyampaikan masalah hidayah, paham dan tidaknya para hadirin itu tergantung Allah. Jadi simkuring nyuhunkeun dihapunten, nyuhun ngahaturkeun rebu nuhun, tos ngadangukeun, tos daek ngadengikeun jelema model kieu ngabaklak di hareupeun sadayana. Sakitu tur nuhun. Assalamualaikum. Alhamdulillah.